Aina lomba manuki caore ya dipigandrungku masyarakat salah sehijina di kota Bandung. Horeng kita kalandep masyarakat teh mampu ngalatih kasabar anu jadi tantangan anu mandiri sangkan eta sora pieran ka membuatna leuwih ngirut ati. Mengratus-ratus manuk tim mimiti Anis Berem tepi ka murai dilombakeun di lapang Kijang Sakti Kota Bandung poe Minggu 1 Oktober 2023. Eta manuk teh dipenten tim mimiti irama, lagu tepi ka volume suarana, oge fisik jeung gayana. Samalah liantik itu dina sababaraha kategori sarang manuk nage sarwa dipenten. Dina nas-nasna lomba manuk kicau teh mucunghul dina taun 1876. Eta lomba teh ditaratas ku pelestarian burung Indonesia anu ngadeg dina taun 1873. Sestuna eta lomba atau kontes teh diayakeun keur ngareureuh pasar burung ngirutan migandrung manuk anu anyar tepi ka ngaronjatkeun penjualan manuk. Kawas anu debrehkeun ku Noe Firman Rahmat. Eta lalaki anu ngokolakeun lomba teh nembrakeun ka bungahna dumeh rea anu aub dina eta kagiatan anu dikokolakeunana. Lianti Bandung. Reoge warga ti kota sejena di sakuliah Jawa Barat, Jawa Tengah, tepi ka Jakarta. Nue miharep eta kagiatan samodel kitu teh beuki rea dikokolakeun sangkan industri anu patali jeung para manuk, sarang manuk, breeder manuk kicau tepi ka event organizer na leuwih tumuwuh. Kegiatan-kegiatan semakin banyak ya diselenggarakan sehingga baik industri yang terkait dengan pakan burung, pakan burung, industri-industri hutan lainnya, industri bio-nya, kemudian industri breedernya, kemudian juga menyalurkan aset dari para penggemar burung ini akan ada wadah yang relatif captive dan waktunya secara berkala. Salah seorang anu migandrung manuk kicau Anggi John ngeceskeun mimitina dirina ngalatih kasabar tapi kajadi kalandep ngukut turta ngalatih manuk kicau. Anu pang banggana nyaeta ngalatih turta ngukut Anis Berem alatan sifat eta manuk anu baperan. Berarti dari burung-burung yang lain. Beda, karena Anis Merah nih bukan asal kenyang, bukan asal sehat. Ada spirit player sama amunisinya gitu. Lebih sulit berarti ya meliharaan. Kenapa sih emang hobi melihara burung atau gimana? Enggak, emang tadinya mah terapi kesabaran ya. Tadinya cuman lama-lama jadi hobi gitu. Di Namprona, eta lomba teh mangrupa tempat efektif keur anu migandrung manuk kicau lebah nyalurkeun kalandepna. Budi Hartati, Bandung TV.